SMA deh lanjut ke mana deh? Jika nama orang bakal di Sapalada, Kunaon? Ayo dari kelas 8 itu Abu hadir sekedap. Ibu pendak sareng kepala sekolah SMK swasta cenah aya program sakola gratis bisi we dedeh tadi ngiringan tapi dedeh tetep kudu mayar saragam buku ongkos jeung jajan. Papa, Mak. Mau kayak mana kebuakan? Tadi cek Bu Ririn di sekolah ya sekolah gratis, tapi bari mondok di asrama. Tapi seragam, alat tulis, ongkos, eta mayar sorangan. Dede arek sekolah didinya gak ya teu Pak, Mak? Gae, tapi mana kudu ngambantuan bapak, jeung emak, jeung nambahkeun duitna, jeung saragam, jeung lain-lainna. Mana aya ide teu? Aya.